Yo, nu gede menang panggung, nu letik mimiti lengit, warung sepi, tu aya nu mampir deui. Kabuktian ayeuna di tahun 2002 genap. Ayo, gratis keur sabagian. Nasibna warung sepi, embegena gratis, nu biasa jajan ayeuna jadi leungit. Warung sepi teu aya nu meuli, harga naik tapi hasil teu pasti. Heuy, nu dagang leutik jadi korban deui. Program jalan tapi urang handap nurut. Bukalapak biasana rame ku budak ayeuna mah ngan ukur ngadagoan ti isuk nepi ka sore teu aya nu datang. Mie instan naik minyak mahal, gas LPG beuki ngeke dompet, modal gede balikna lelet, kadang mah rugi
Carita rakyat disuruh hemat BBM, tapi eta kumaha pejabat nu diuk di kursi empuk. Hirup makin mahal, tapi kudu tetep jalan. Katanya hemat, tapi naha jadi berat. BBM naik, motor didorong. Katanya hemat, kurang jadi bingung. Sehat dadakan, lempang unggal poe, tapi dompet kosong. Kumaha atuh euy. Isuk-isuk rek endit gawe, ningali harga jantung jadi kaget. Biasa ngegas ayeuna mikir deui. Motor didorong irit katanya deui. Katanya program demi rakyat, ngirit BBM biar leuwih hemat. Tapi nu di luhur teu karasa, asitis mobilna teu eureun jalan. Urang lempang dibilang sehat, padahal mah teu aya pilihan kuat. Hemat dipaksa lain kahayang, hirup berat tapi kudu ditahan. BBM naik, motor didorong. Sehat dadakan tapi hati kosong. Jedak jeduk tapi pikiran mumet. Hemat BBM tapi hirup makin ruwet. BBM naik, rakyat mikir keras. Solusi datang tapi kurang beres. Nu di luhur mah tinggal nyarita. Urang dihandap nu kudu nahan rasa. Katanya sapoe cukup sakitu, ngitung liter jadi aturan kitu. Padahal kebutuhan beda-beda, teu sakabeh bisa disamaratakan cara. Gaji leutik kudu loba mikir, bensin mahal dapur kudu walir. Nu gede gaji tinggal tanda tangan, urang nu jalan kudu kuat nahan. Hirup mah kudu realistis, solusi lain nganukur teoritis. Dengekeun rakyat nu keur butuh, biar kebijakan teu nieun susah. BBM naik, motor didorong. Katanya solusi tapi asa bohong. Sehat sih sehat, tapi kapaksa. Lamun aya pilihan moal kieu rasana. BBM naik, hayang solusi nyata. Nu ngadenge lain ngan ukur wacana. Rakyat butuh jalan nu jelas, hantungan aturan nu teu karasa pas. Urang teu nolak perubahan zaman, tapi butuh solusi nu masuk akal. Lamun babarengan mikir jeung rasa, hirup rakyat pasti leuwih lega. BBM naik, motor didorong. Seri pahit tapi tetep nyorong. Hirup susah ulah nepi karuntuh. Sabar kuat, urang pasti butuh jalan nu leuwih utuh. Yo, dunya ka kawasan teh geus teu aneh deui. Bapak turun, anak langsung ngaganti. Rakyat ngan jadi panonton. Ayo carita lami balik deui. Saha nu menang, saha nu rugi. Bibi bapak turun, anak naik deui. Kursi panas teu jauh ti kulawargi. Rakyat nonton teu bisa milih
geus beres, atuh aya mak bukuna teu meuli, lah terus sakola ngapain? Ngadahar mak tiap poe oge kenyang. Sabaraha opat pak, alhamdulillah masih inget. Tapi menu ayuna ayam apa telur pak? Buku habis jadi masalah, nasi nambah jadi kebanggaan. Bintar tak kudu nu penting ware masa depan engke we atuh. Tenolak dahar eta penting, tapi ilmu mah leuwih penting. Lamun anggaran teu saimbang, kumaha bangsa rek maju ka hareupeun kena. Buku habis saha nu mikiran, nasi nambah saha nu meunang. Hayang pinter, hayang robah, ulah nepi sakolangan jadi tempat dahar. Yo, gratis cek maranehna, tapi saha nu sabenerna mayar. Rakyat deui, rakyat deui. Gratis di spanduk,
ku pamarentahna. Makan gratis, tapi rakyat mayar. Kenyataan pahit teu bisa disumputkeun deui ayeuna. Makan gratis, ulah jadi tipu daya. Rakyat geus mimiti sadar kana skenariona. Heuy, bener salah bakal kabukti. Sanajan ayeuna masih dibungkus janji. Yo, hirup mah kudu mikir. Ulah ngan ningali bungkusna, tapi tingali naon di jerona. Yo. Gratis, ceuk maranehna. Tapi saha nu sabenerna mayar? Rakyat deui, rakyat deui. Gratis di spanduk, bayar di pajak. Naha teu kabaca ku logika. Makan gratis, tapi rakyat mayar. Diam-diam tina pajak nu ngalir lancar. Makan gratis,
satset roti permen sadayana milu naik pelan-pelan. Nu meuli jadi mikir dua kali, nu ngajual bingung kudu kumaha deui. Untung ipis penutupan modal, kadang kudu gurangan dagangan. Nu penting mah tetep jalan, sanajan hasilna teu sabanding harapan. Sora leutik jarang kadenge, padahal maranehna nu pangeulana keneh. Kena dampak tina parobahan, nu teu kungsi di pikiran ti awal. Harga plastik naek, jajan budak mahal, nu dagang leutik jadi kaserang. MBG datang teu kakontrol, nu kena dampak malah nu dihandap. Harga plastik naek, hirup beki sesak, budak arek jajan kudu mikir heula. Nu sakuduna ngabantu rakyat, kadang malah nambah beban nu aya. Teu kabeh salah tapi kudu diatur, supaya rakyat teu terus kabur. Program alus lamun tepat, lamun teu jadi beban masyarakat. Lur, ulah nutup deui sora ti pasar leutik, nepi ka kota. Mugiah aya nu ngadengekeun, rakyat leutik butuh perlindungan. Pak guru ngajar ti isuk nepi ka sore, nu masak di dapur malah leuwih sejahtera. Dunia kadang teu adilnya. Hayu atuh urang gaskeun, hayu urang buka fakta. Isu-isu guru geus datang, ngajar murid capek teu kahitung. Nulis nilai laporan numpuk, gaji datang sok nyesek di jantung. Di sisi lain dapur rame, masak menu program negara. Sakedik kerja hasilna gede, rekening ngagendut beki luar biasa. Katanya pendidikan prioritas utama, tapi nu karasa beda caritana. Nu ngajar bangsa hirupna biasa, nu di dapur malah luar biasa. Kerja guru kalah gaji dapur, ngajar unggal poe tapi tetap kagur. Dapur MBG jadi jalur subur, nu penting proyek duit ngalir makmur. Kerja guru kalah gaji dapur, ilmu dibagi tapi nasib campur. Anu capek
Jauh tire